Ye, malaikat ya Allah ya Rabbi lain lalagaan yusuna kulla qatatin wa aina taqong ngajagaan tetesan-tetesan nundek diragakeun ka taneuh emang lain malaikat ya Allah ya Rabbi wa aina taqo di mana kudu diturunkeunana jeung ditibakeunana bebeja malaikat ka Gusti Allah wa mayyur zaku dalikan nawat jeung saha nu bakal dibere rezeki ye melalui cai hujan ieu nyahoeun malaikat jadi titah ku Gusti Allah ya Allah ya Rabbi daya upaya orang ketika hujan ieu hujan rahmat ketika hujan ieu hujan siksa geus aya catetanana di Gusti Allah melalui malaikat urang tapakuran geura gitu aya hujan gede luar biasa turun ti jam 1 gede engke eueuh deui jam 2 rat gede deui ke eueuh di sakedeuk rat jam 3 subuh gede masalah jasa sugan aya banjir berang taya kunaona tuh hujan jam 10 rat setengah jam banjir santero tapakuran ku urang lamun saluluguna hujan doang teu bisa bandingkeun jeung nu kamari hujan di jam 1 peuting rat jam 2 jam 3 jam 4 datang ka subuh gede jasa hujan masalah biasa bae sepak bae tapi di jam 10 hujan datang ke jam 11 ge henteu kunaon buah banjir aju keanehanana daerah nu luhur kok banjir daerah nu handap kok henteu tapakuran coba kurang ye tah hujan masyaallah horenganan malaikat billahi minasyaitonir rajim innallaha yusalluna 'alan nabi bismillahirrahmanirrahim wal baladu الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون wallahu a'lamu bimuradihi wal baladu thayyibul lan utawi nagara kang becik yakne tanah kang subur al-azbut tarabut tegese kang subur rapatan lah yakhruju ikumatu nabatuhu apa cucukulan lele baladu thayyibustan kalawan becik bi'ini rabbih kalawan idin pangerane baladu thayyib hadza masalun lil mu'min utawi kila iki qauluhu wal baladu thayyib iku contoh lil mu'min kada wong kang mukmin yasmaul mau'izata kang ngarungu ya mukmin ing piuruk fayantafi'u biha maka ngalap manfaat ya mukmin biha kalawan mau'izah walladzi khabsalan utawi tanah kang ala turabu pelebukne ladzi la yakhruju nabatu iku ora metu opo cucukulan ladzi ilana kida angin suker merana usran bimasyaqqati tegese suker kalawan masyaqqat wa hadza masalunil kafir wa hadza tawi ikilai kekaluhu alladzi khabsa iku contoh kadue kafir kadzalika halika ya mangkono ay kama bayanna tegese kaya oleh bertelakeun ingsun agung ma zikira ing barang kang den tutur ya ma dusaripu martelakeun ingsun agung nubayinu tegese martelakeun ingsun agung al ayati ing sakehe ayat
liqaumi yashkurun kadue kaum kang pada syukuran ya kaum kabeh Allah ing Allah fayu'minuna maka ngarimankeun ya kaum kabeh nuluikeun ayat anu kamari di mana kamari Gusti Allah ngajelaskeun bahwa kamaha kawasaan Allah ketika Allah dek nurunkeun hujan ka hiji daerah dimimitian ku Gusti Allah secara syariat Allah nyiptakeun angin jang nyedot cai laut disedotlah ku angin cai laut dibawa ka luhur di luhur hideung mega di dinyala Allah memerintahkeun angin supaya niup sesuai jeung perintah Allah mesti dikamanakeun ieu tiupanana cek Allah kacikupakeun cek Allah ka pasar kemiskeun cek Allah katangerangkeun cek Allah kabalarajakeun ieu angin mah sesuai jeung perintah Gusti Allah Subhanahu wa taala mun urang napakuran tentang hujan kadang-kadang di lembur eta hujan di lembur urang eueuh belah ditu hujan di lembur urang macan hujan di lembur anu hujan di urang macan hujan keneh bae ketika di urang hujan di daerah anu mah henteu ieulah maha kawasa Gusti Allah Subhanahu wa taala ketika eta hujan teh diturunkeun sesuai jeung perintah Gusti Allah di daerah mana nu ku Gusti Allah diperintahkeunana diturunkanlah diawali ku kilat diawali ku pendahuluan heulan guludu kitulah Allah Subhanahu wa taala dek nurunkeun hujan kemudian hujan nu diturunkeunana teh henteu sambarangan lantaran hiji-hijina tetes hujan teh ieu aya malaikatan wa akhraja Abu Syekh aidan anil Hakim qala balagani annahu yunzalu ma'al matar minal malaikati aktsaru min waladi Adam wa waladi Iblis diturunkeun babarengan jeung hujan malaikat leuwih loba tibatan anak Adam jeung tibatan anak-anak Iblis ku loba-lobana per tetes aya malaikat nu ku Allah dititah ngabarengan cai hujan yusula kulla qatratin ngajagaan tiap tetes nu dek diturunkeunana malaikat nanya wa aina taqa'u ka mana ieu kudu diragagkeunana tetesan hujan teu sambarangan lain sakahayang-hayang wa man yarzuqu zalikan nabat saha anu dek dirizkian melalui hujan ieu teh engke jadi jang saha malaikat ieu perintah Allah Subhanahu wa taala masyaallah ketika Allah dek turunkeun hujan rahmat malaikat didinya langsung bebeja ka Gusti Allah siap abdi dek turunkeun cek Gusti Allah turunkeun di Cilongok supaya jararadi berbagai tatangkalan supaya salelubur buahan aing deudeuh ka urang Cilongok lantaran nurut sa Cilongok kabeh ka aing masyaallah beunang deui saminggu malaikat bebeja di Gusti ieu hujan diturunkeun di mana ieu? Ieu mah turunkeunana di Jakarta. Bentukna naon ieu supaya jararadi atau lain? Banjirkeun cek Gusti Allah di Jakarta. Lantaran judinya aya di Jakarta, istana banjirkeun istana. Ayo, siap banjirkeun. Siap cek malaikat. Datang ka sakumaha? Teu kudu aya loba-loba mah. Ieu mangan ngawarah urang istana doang. Sok datangkeun sabitis mah heula di istana. Emang lain nang malaikat jagaan ku urang istana tek celi anjing datang ke kajagaan celi aing ulah dengan dua-duana jadi okosna urang nyalahkeun hujan ulah kembali ka diri urang
sebab malaikat nyaun diwakilan ku Gusti Allah wakil tuh jelema anu nyieun dosa nyaun nya gitu tuh nu mana tuh DPR tuh jauh lag Gusti cenah Gusti non karangarana hujan tuh itu saya mana sih teh nyaho itu saya tuh Jokowi malaikat ya Allah ya Rabbi lain lalagan yusuna kulla qatatin wa aina taqong ngajagaan tetesan-tetesan undek diragakeun ka taneuh emang lain malaikat ya Allah ya Rabbi wa aina taqo di mana kudu diturunkeunana jeung ditibakeun anak bebeja malaikat ka Gusti Allah wa mayyur zaku zalikan nawat jeung saha nu bakal dibere rezeki ye melalui cai hujan ieu nyahoeun malaikat jadi titah ku Gusti Allah ya Allah ya Rabbi daya upaya orang ketika hujan ieu hujan rahmat ketika hujan ieu hujan siksa geus aya catetanana di Gusti Allah melalui malaikat urang tapakuran geura gitu aya hujan gede luar biasa turun ti jam 1 gede engke eueuh deui jam 2 rat gede deui ke eueuh di sakedeuk rat jam 3 subuh gede masalah jasa sugan aya banjir berang teh aya kunaon tuh hujan jam 10 rat setengah jam banjir santero tapakuran ku urang lamun saluluguna hujan doang teu bisa bandingkeun jeung nu kamari hujan di jam 1 peuting rat jam 2 jam 3 jam 4 datang ka subuh gede jasa hujan masalah biasa bae sepak bae tapi di jam 10 hujan datang ke jam 11 ge henteu kunaon buah banjir haju keanehanana daerah nu luhur kok banjir daerah nu handap kok henteu tapakuran coba kurang teh hujan masyaallah horenganan malaikat lamun urang nyaritakeun anu kamari di Syekh Abdul Rauf Aceh eta tsunami sakitu gedena tuh kunaon geura ieu laut ieu makom di dia tsunami kok teu daekeun cai kadinya je atuh malaikat itu ulah ka ditu ka pondok ka ditu ayo ka rendem pondok terendem aya malaikatan masyaallah tah kuari mah urang nyaho geus nu mentak urang selalu mun ngomong jeung kiai mudah-mudahan we ye hujan sing jadi hujan rahmat selalu urang kan kos kitu tah dibere wawasanana ku para guru-guru urang ku para kiai urang baheula lantaran ieu hujan rahmat mah wa huwallazi yursilur riyaha busyram baina yaday rahmatih rahmat teh didinya hujan dek diturunkeun malaikat teh siap kudu ka mana nurunkeunana memeh hujan turun diawali ku angin-angin memehna ge aya mega-mega nah di dieulah kaistimewaan dadamlan Allah subhanahu wa ta'ala nah dilanjutkeun ku Gusti Allah jang nyontoan jelema mukmin jeung jang nontoan jelema kafir teh dawan Gusti Allah wal baladut thayyib yakhruju nabatuhu bi idzni rabbih ari taneuh anu bagus mah anu gembur mah anu subur taneuna ketika diturunan hujan teh yakhruju nabatuhu kalaluar jajadian-jajadianana eta kalaluar jajadian teh lain sakaluar-sakaluarna horeng biidzni rabbi kalawan izin pangeran masyaallah brug hujan tiis karasana ka urang urang isuk-isuk anyep luar biasa cai sing karelek dina paranti lempang cai kokorolokan dan lain sebagainya di sawah kadeule ku urang cai tapi galenganana kadeule herang caina urang kadinya di dalam tiis-tiris bang urang sekorodong baheula mapan ka sawah teh kieu bari dikadiakeun mawa teger di dinya teh
kanyahuan kunyanya samping dikatak-takeun baju dipake ka dieu tegar di bawah horeng teu make calana. Eta baheula kos karar itu. Tinggal urang sahabat, "Hai, hai, hai." Awewe anu deui sararawah teh hei-heian sugan teh naon? Belut, belut, belut. Belut mana? Belut mana? Eta tewak belut. Nya nama ka dieu ka ditu, "Mana belut?" "Eta ngagantung." Kan jaheuh. Lakon baheula kos kitu eta potret-potret baheula. Masyaallah karim. Eta ku bunga-bungahna cai hujan teh rahmat datang ka teu make calana. Dongengna loba jasa ibuna jeung bapana anak kabeh dibawa ka sawah yeuh terus di sawah lulumpatan budakna ju hayang ngising ban budak ge di sawah teh bek bebejapan indungna di tengah sawah bapana jauh ngising di calana. Loba budak baheula mah nu ngising di calana di sawah. Emang lain kumaha lalakonna masyaallah eta indahna cai rahmat. Terus jararadi urang ka huma kadinya ya Allah ya Rabbi di huma ge jararadi segala rupa nu dipelak teh urang ka kebon ja baheula mah aya kebon eta di kebon teh ya jararadi geus masueg jadi badur jadi di sisi tangkal cente jadi ka gadung-gadung jadi sagala rupa anu ngeuna jeung tulngeuna ge kabeh jararadi barang di deuleu belah ditup kacipet loba jasa. Budak kuali mah teu nyaon ka kacipet. Di deuleu ku urang tunduk ka ranca pondok aya di ranca pondok di dinya teh ya Allah ya Rabbi di dinya teh loba jasa. Wow nu pararanjang teh ya katipuk. Urang teu nyaon ka katipuk daon cenah katipuk. Eta makanan khas pasar Kemis. Wow ngeunah jasa. Isuk-isuk urang ngadeukeun sakola jundeuleu bebanjiran di pondok di dinya teh loba katipuk dicokotan kieu can ngadaharna naon di imahna didahar ku urang eueuh masalah. Ngeunah jasa baheula mah. Eueuh sugan nyeri beuteung teu. Tiis-tiis gadahar kos kitu eueuh masalah jasa. Irahmat luar biasa. Ya Allah ya Rabbi balik sakola terus mapayeula urang teh tah di pagar-pagar di dinya teh loba kingkip. Di alaan kikip ku urang teh diasup-asupkeun ku urang ka dieu ka kitu kantong bu ambal aya kingkip belah dituna aya rukem-rukem di alaan sarua bae. Aduh loba jasa. Pas dek datang ka imam masyaallah jak kedek berangkat sakola mah encan araraya barang balik sakola jam 10 setengah 11 ya Allah cecen det ararasa. Di kumaha atuh. Ya Allah ya Rabbi Gusti kabeh jararadi. Geus kacipet, geus cecenet, geus cente, geus bangsa segala rupa. Ya Allah. Pohara. Ta eta teh rahmat tuh kos kitu jararadi. Jatah tadi gecek malaikat di mana abdi kudu nurunkeun di dinya. Nek dijadikeun rahmat jararadi. Waduh, pare gori jararadi. Henteu kudu di pupuk-pupuk cara kuari di deuleu ku patani bari ngarokol lisong food di deuleu dihandap ya Allah lauk cek-cepeng geus puguh lauk betik mah jeung betok endet segala rupa lele leutik ambalayah di juru-juru sawah teh geus teu kudu make naon nyokot bae sair sakumaha nu bapa kolotna dicokot baheula. Aju datang ka imah dikeureutan teu kudu dikeureutan ku indungna pek kumbah-kumbah gua taina ge digoreng. Tanyakeun ka kolot baheula emang aya anu micenan taina aja eueuh. Barang di dahar teh hulu dah heula ngagecrot amis. Taina teh dipiceran baheula emang anu dipiceran henteu. Hei, pohara teu kebal. Loba nu lulumpel hihibran usimna eta teh usim simeut. Mulai urang nyokot pangitik di teu ka kolot urang kabeh ge lapor ka kolot ka dieu coba heula. Mais manggang morogo poos, mais manggang morogo poos. Potong poos tah. Kudu kumaha tuh? Hasi hayang mais hayang morogo. Hayang ngarogo, mais be mais, potong kelebah mais. Hayang ngarogo, potong pelegah ngarogo. Mun teu lapor heula ka emak urang ka indungeun ka bapa urang, atuh poos teu meunang-meunang.
baheula masa dikitukeun trak menangan boh diisikeun kana botol. Eta potret-potret baheula di zaman-zaman Bung Karno, masyaallah masa-masa indah, masa jelema jalalujur jeung adil. Masa-masa wanon kitu ngaranna kitu lalai keluar pas tepat waktuna asal maghrib keluar diojok-ojok ku budak teh keluar memeh maghrib asup deui lalai baheula mah nurut asup deui cak lalai ngeganggu gua belum maghrib lo asup deui lalai jujur baheula mah lumantak cek abah almarhum coba deulean cing coba lalai geus aya keluar tancan di deuleu geus bah maghrib geus yakin jasa asal lalai keluar maghrib hiji mangsa mah di deuleu ku kula teh geus kaluar teh lalai geus bah di deuleu ih gak kurang 10 menit manja lalai geus kaluar geus bah orang santri tas ngojok-ngojok santri teu beres mah di baheula tah miheulaan bae cak abah teh ulah sok diojok-ojok eta karunya sia ulah eta asal diojok asup deui tapi lalai eta lalai baheula bae nurut coba anak urang kuari maghrib di mana-mana eleh ku lalai bolon eta anak urang kuari ya Allah ya Rabbi zaman indah jasa nu kamari ngeunah jasa simet digoreng ngeunah lele digoreng seungit betok digoreng seungit kuari mah ngomong beutu teh macan ayana eta doang beungeut sia atuh heuh sih tapi ngeunah aju petingna lantaran patani mah terus mirunan masyaallah ngepul kaluhur ja aya tiris pan baheula di daerah Pasar Kemis mah sarua jeung di Lembang Bandung baheula mah weh indah jasa maghrib teh siduru urang di dinya jam 7 jam 8 aju lantaran dirinya siduru maksudna mah supaya haneut belah dituna aya huma aya dangder cacawenean dikorek di jero boga nama teu nyahoeun eta zaman potret baheula ya Allah ya Rabbi kajahoan ku nu bogana sae nu ngaledang deur ieu manganu cenah atuh lain dicokotan ulah di kieu cabut habek jeung mamang ge moal nanaon jujur jasa cabut bae cabut cek nu dicokotan kitu jeung mamang ge teu nanaon atuh supaya ge paling cenah beak 10 tangkalas supaya 10 eta ngeunaheun kana hate kan ngeunaheun coba kuari hei cari nyokotan kapulisikeun sia ku aing urusan dangder beak keboh hiji pan eta zaman teu beres eta kuari baheula mah masyaallah karim teu kebal usim cabe pan di dieu nomor pang bagus cabe sa Indonesia cabe Cilongok ye sia masuk teu percaya bae tanyakeun ka urang dieu aduh aing mah bangun ngalelewe ka aing sia ya Allah patani di Cilongok teh kapan musim cabe manu bagus teh dijual eta anu kameron ditumpukeun kapan didinya anu lakuna dijual nu teu lakuna dibikeun ka tatangga nu teu boga cabe dibikeunan ka santri santri luar biasa musim cabe mah weh santri teh meuleum cabe coel cabe kemudian atuh sambal cabe nyayur cabe kabeh ngising di sawah ambualaya kabeh ngabeten kabeh kunaon nyeri bujur carita potret baheula ya Allah ya Rabbi indah jasa teu kebal usim jagong ya Allah ya Rabbi ngala jagong ditumbuk dijual nu bagusna anu bangsa ompong-ompong jagong saeutik teh kapan teman teu laku ditumpukeun di dinya dibikeun ka tatangga zaman balalager baheula mah tatangga lamun musim jagong kabeh ngarasaan bagian anu teu benerna dibikeun ka santri tetep santri ka bagian bae anu bangsa sajagong dengan A5 gele 5 siki atau tetep santri mah wow mantap dikereutan kunyanya dicacak di sayur atau santri emang kumaha gitu boro-boro jagong nya mah tangkal kalapa dicacak di sayur ikeur carita potret baheula rahmat Allah karasa jasa ku kabehan ya Allah ya Rabbi urang lamun melak tangkal cau hiji brang menang saminggu kunaon jara radi eta anak-anakna kuari mah hese hayang anakan aduh dapuran itu ya Allah ya Rabbi
kemudian tangkal awi ti ditu sadapur ti ditu sabatur urang hayang sabatang bae mah ieu mang kula butuh awi ngalah sahayangna sia sadaekna sia nu belah mana bae tuh nu kus karolot bari dituduhkeun ku nyana tuh nu belah ditu geus karolot mah los alas sadaekna sia da kumaha coba kuari coba kenal aja ngalah awi polisi sia zaman polisi kuari baheula mah ya Allah ya Rabbi ceng siapa cenah bebejana sabatang pan eueuh 5 kurang 5-nya ayo geus tuh basi kurang ngalah deui sia tuh tiis kana hate tiis mina masya Allah ceng sia ngalawi cenah sia bebejana 5 10 mah geus 10 cukup aja aya anak abah ka mana eta milu jeung kula anak milu nu mana eta anak mang nu awewe milu teh awi na di bawah anakna milu masalah itu baheula mah kos kitu neng sia kunaon milu nyana mawaan awi karunya jasa teu kabawaeun ku kula dibantuan eta nu awewe ge milu bantuan sia mah bogoh meureun kitulah aduh ya cerita bobogohan ge ditangkal awi baheula waduh potret-potret baheula tah ieu rahmat masya Allah karim dinaheun tarariis neuk barang dahar huwi loba kemudian atuh ibutun aya kemudian atuh naon kareng dangdeur aya ih kasuag-suag ngeunah baheula balang mah baru imal nyaeun suag bisa-bisa ngadahar badur mabok sia nah ieu naon ieu maksudna ieu iyalah wal baladu thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbi taneuh anu subur mah nu diturunan hujan ku Gusti Allah merupakan hujan rahmat nu dibawa ku malaikat yakhruju nabatuhu kala luar jajadian biizni rabbih kalawan izin pangeran Gusti Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah ya Rabbi kan nginahan subur lah eta keur carita palawijo nah kuari tangkal buah baik nu dipelak baik anu henteu atawa jajadian bola deh kuari mulai kembangan ku ayana hujan tadi sagesa kembangan teu kebal langsung pentilan terus karolot kadeuleu aya nu koneng di luhur sakampung ngadagoan ragagna eta buah potret baheula sakampung kararieu bae ngadagoan angin wer patek trok buah jeung buah lantaran patek ragagna hiji nu perebutna aya 100-an mebreg buah anu diperebutkeun mah buah daging tapi hulu bara rentus indah jasa geus teh jahoeun budak kuari mah kos kitu teh teu jahoeun di ditu perebut buah daging di ditu perebut buah kaweni di dieu perebut buah anu golek di dieu perebut asal aya angin bae ge sakitu dihareupeun imah pelaknyana diperebutkeun masalah indah jasa baheula mah nu bogana mah teu kabagian melak buah golek dihareupeun imah angin gede pan gola deh buah golek mah war perebut didinya tinggal nu bogana bae kieu bae sugan marah henteu geus beres angin menang teu sia coba eta tuh menang cenah gola mah elehan ke tungguan ku mamang dipangajulkeun endeu kumaha ku ngeundah-ngeundah teuing kuari dengan sia telok-telok ka dieu mulung buah sia mulung buah malak aing edet sia kapolisikeun sapoe jauh jasa nu matak hirup anu rada belah ditu indah jasa geus pokona hirup nu belah ditu indah jasa nu hirupna kuari geus teu nyaho kaindahan nu kuari mah masyaallah belah ditu kebon tuh tuh di deket imah kula kalau badi eta kebon tangkal buah segala aya buah daging aya buah kaweni aya buah limus aya buah nu ngeunah mah dinya mah tah bangsa buah nu kara itu mah dulu anu lamun urang ngadahar teh mun ngadahar di dieu cenang buah limus ajeuna mah urang dicarekan bae ku tahu ya ngadahar buah limus nu kitu di dahar cenang pan di dieu
tapi tetap baik indah baik kan baheula mah Masya Allah karim berebut datang ka imahna masing-masing cak indungna sia bau tai amat sih ye datang ngising eta sia ada dabu di mana gorenganan perebut buah di handapna tai santri aduh geus pokona indah jasa zaman eta mah indah jasa neule potret-potret ka tukang indahna par eueuh bendu babarengan buah nusa atau buah nusa bareng bae geus kabeh sumur hiji ku kabehan geus ya Allah ya Rabbi iyalah masa-masa jujur masa adil terasa lamun aya usim cabai kabehan ngadahar usim jagong kabehan ngadahar usim kacang kabehan ngadahar sanajan anu dipikeunnan ka tatangga mah anu kences tapi tetap kabagian kan kuari boro-boro nu kences malah mah cangkangna dikahareupeun imah sia ka cangkangna atuh cangkangna ge neuleuh-neuleuh sia kadan kuna ngadahar padahal teh kudu bener ngomong kudu bener tungtungna mapan ka Sukabumi telu indah jasa nah eta keur carita hujan diturunkeun ka taneuh anu subur efekna sagala rupa jararadi geus pugu nu dipelak nu dibelak ke berbagai jukut jararadi tatangkalan jadi kembangan jadi buahan dinikmati ku kabehan ilah gambaran jelema mukmin Masya Allah ketika Allah dek ciptakeun manusia di jero hatena iman lain sakadar iman tapi dek dikembangkeun ta eta jelema mukmin anu hatena mulus bagaikan taneuh anu subur hujan teh hujan anu bakal nyemprotkeun kana taneuh subur anu bakal jadi ieu adalah wahyu Allah Al-Qur'anul Karim ketika Al-Quran disorotkeun sot ku hiji kiai anu ikhlas eta hujan ngaranna Al-Quran wahyu Allah disarupakeun kana hujan lantaran osok nyuburkeun disorotkeun kana hate jelema mukmin bray jararadi di jero hate teh mengembang di jero hate kesuburan ayat-ayat suci Al-Qur'anul Karim dihujankeun melalui malaikat hujan wahyu ka jero hate teh mulai kuali berkembang wudu salat puasa zakat haji sodako jariyah dan lain sebagainya ialah hujan wahyu anu asup ka jero hate kuari ngembang nu tatadina teu wudu kuari wudu nu tatadina teu salat kuari salat nu tatadina Ramadan bung puasa jadi puasa nu tatadina teu daek bunga haji jadi haji nu tatadina teu daek sodako nu tatadina teu daek jariyah suburlah wahyu nyorot ke jero hate nulir teu beda jeung hujan nu dihujankeun kana taneuh anu subur ieu ge sarua bae jaradi kuari bisa diperebutkeun ku jelema Masya Allah sakumaha tangkal buah hayang nu ngora aya hayang nu mengkel aya hayang nu asak aya nu buruk ge aya sarua diperebutkeun ku jelema sorotan-sorotanana ieu wahyu teh nu butuh wudu nu butuh salat nu butuh puasa nu butuh berbagai-bagai nah diperebutkeun ku jelema kos kitulah wal baladut thayyibu nabatu yakhruju nabatu biizni rabbi Masya Allah nu mantak beda jeung kafir ai kafir mah dibahasakeun lana ku Gusti Allah walladzi khabutha la yakhruju illa nakida ari taneuh anu teuas ari taneuh anu sempit ari taneuh anu teh subur didinya pinuh ku babatuan-babatuan pinuh ku kitu naon gara-garana anu bangsa teu ngajadikeun kana jajadian
pinuku batu-batu pinuku seplit pinuku segala rupa anu bakal nanduskeun na ieu mah taneuh sanajan di hujanan layak rujuna batuhu teu daekeun kaluarkeun kana jajadian hujan mah hujan tapi teu daekeun kaluar jajadian illa nakida kecuali hese anu luar biasa. Nah ieu taneuh subur pinuh ku batu hujan turun daek jararadi gitulah gambaran jelema kafir hatena lir teu beda jeung taneuh anu liat taneuh anu teuas disorot ku wahyu Allah geus puguh wahyu nyorot ka jana ngabalir bae kurang kumaha pinterna Abu Jahal lantaran taneuhna taneuh batu langsung tina baham Kangjeng tina lisan Kangjeng ngabalir kurang kumaha Abu Lahab pinter jasa tateh tokoh Mekah anu lain lalagaan Abu Lahab datang ke aya dina Al-Qur'an tabbat yada abi lahabil wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab eta sayasla naron za lahab wa imratuhu hammalatal hatab fi jidha hablum eta teh Wahab, masya Allah, lain lalagan, kurang kumaha, wahyu nyorot, mantul teu daekeun bae, tah Abi Lahab, Abu Jahal, Abi Lahab, Yusufan, Sufyan dan lain sebagainya, eta taneuhna diciptakeun ku Gusti Allah liat pinuh ku batu, sorot teu daekeun, kuari, urang mah kuari alhamdulillah ibarat taneuh mah meureun urang mah taneuh subur. Ka amin bahwa teu tapi orang mah mudah-mudahan alhamdulillahirabbil alamin keur dihujanan tapi tatangga urang di lembur tatangga urang di boluluhur urang di geus nyahoan tapi tetep bae teu daekeun geus puguh nu kalalapir mah di saantero urang lain teu nyahoan nya lantaran taneuhna batu teu bisa jararadina naon. Urang alhamdulillah barang dihujanan ku Al-Qur'an cep ka jero jararadi ternyata orang nu jararina bensin malulu tangkal cucuk jadi di dieu aya bangsa bubuahan mah teu daek jararadi heran nu jadi mah imah yang bangsa kitu bae cucuk-cucuk erbis bae geus datang ka imahna bendu nu aya eta geus sarua aya bae nu beukieun mah embe mah deutep beukieun geus jana atuh menyatu jeung embe cak embe teh pantas ngaji sih aju ngomong aing di jerona ya jukutan loba omong geus milik kula tuh cak embe teh jadi nyana tas ngaji ge tetep lain jeung musola menyatuna jeung embe tuh kumaha nu jadina di jero hate urang bae hujan jadi hujan ngahujanan taneuh subur taneuhna geus bapare jadi atuh dangdeur jadi hui jadi geus puguh bubuahan jadi horenganan tangkal bujang kaget ge anu katoel aja cucuk kan cucuk kali age jadi dan lain-lain sebagainya jararadi geus puguh jukut-jukut jararadi nu sok dijieun samak teh jukut taun karang-karangna walingi ge jararadi nah ieu nu di jero hate urang nu jadina sorotan-sorotan teh apakah anu bermanfaat apa henteu kurang tinggal introspeksi bae kurang lamun cucuk pacul cucuk pacul cabutan kurang jukut cabutan kurang sing hade bae pare nu kacabut jukut diantep sing hade ya Allah ya Rabb lamun urang ngembalikeun ka maha kakawasaan Gusti Allah nyaritakeun hujan jeung taneuh anu subur ketika di hujanan teh jarara di kamangpaatanana karasa baik ku nu bogana atawa ku batur kitu keneh hate-hate jelema mukmin ketika di hujanan wahyu Al-Qur'anul Karim jarara di engke bisa dinikmati baik ku nyana atawa ku batur nikmat jasa horeng kabeh ge biizni rabbi urang nu mantak aya di dieu ge keur dihujanan ku ayat wal baladut thayyib ieu teh aya izin Allah lamun teh aya izin Allah mah sagagahna urang sahebat ta urang saboga mobil urang saboga ongkos urang tetep bae teu daekeun ka dieu eueuh izin ti Allah urang nu mantak aya di dieu aya izin Allah deuk naraon cenah ieu ka dieu deuk ngaji lain deuk naon deuk neuleuh pondok nu kamari kahuruan teh sia juga sia aing ngaji lain aing deuk neuleuh itu bae cenah bangunan
aya nu nanya ka kula kieu nek bangun deui itu kumaha aing bae henteu maksudna nek dibangun teh henteu atuh saya emang nek nyumbang teh henteu atuh nu nanya-nanya teh nyumbang henteu naon henteu nanya bae karibed-ribed geus badalekeun bae atuh henteu cara tuh kula hayang nyaho bae engke maksudna lamun kiai nek ngabangun deui kulakan di lembur dek maksudna donatur ijang pondok Cilongok aju engke kieu maksudna kiai lamun menang 100.000 50 jang kula tangkorak ieu iya bangsat mah ieu mantak aing mung loba omong ge eta kos kitu ih cenah kiai ngabantuan kula bae tangkorak sia meureunana ieu jahanam ieu ya alhamdulillah penjaga kejadian masalah bea kabeh lurah hadir camat malam eta ge hadir isukna bupati ge hadir alhamdulillah kepedulian hadirna doang alhamdulillahirabbil ulah kaseri mah keur hadirna ge geus alhamdulillahirabbil alamin berarti kan nyana nyaho tuh geus jadi ku hadirna ge nyana nyaho berarti tuh geus hadir adapun ka dituna ulah loba tanya sebab siapa ngananya doang kan gitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah horeng geus aya izin Allah lamun ieu dik dijadikeun jelema subur biizni rabbih Allah lah anu ngurus ieu dik dijadikeun setengah subur biizni rabbih Allah lah nu ngurus ieu mah dek dijieunkeun nu bantat biizni rabbih Allah nu ngurus emang sakitu izin Allah lamun urang ningali ka zaman baheula istimewa jasa ai diurus ku Gusti Allah mah dek disuburkeun contoh Kangjeng Nabi Musa alaihis zaman Raja Fir'aun anu dahsyat luar biasa kasienan ku informasi tukang sihir tina impian Raja Fir'aun ku kasieunana bakal aya nu ngagantian kerajaan tahta maka teu meunang aya budak lalaki termasuk orok bolo kunaon atuh Kangjeng Nabi Musa ka kawasan Allah lahir di saat rit seperti itu lahirlah Kangjeng Nabi Musa kasienan indungna besi terbunuh sebab lain puluh lain ratus ribu di Mesir anu dibunuh Israel anu dibunuh ka kawasaan Fir'aun teh jazirah eta baheula bunuh bae geus pokona daripada nyana ngegele aing tapi maha kawasa Allah lahirlah Kangjeng Nabi Musa ku kasieunana indungna secara manusiawi diasupkeunlah ka jero peti terus dibungkus rapi nyanggakeun Gusti sadaya-daya abdi ti Gusti anak abdi ge nu Gusti cenah deuk disalametkeun nu Gusti cenah deuk dibunuh ku batur ku Firaun nu Gusti abdi mah geus leupas tanggung jawab abdi kasieunaan Gusti mangga nu Gusti dipasrahkeun ka Gusti lot ka laut kunaon atuh mengkol ke tempat mandi tuan raja coba bayangkeun teh otak urang cak Siti Asia itu naon itu angkat dayang angkat bawa ke istana bawa begitu coba buka begitu dibuka blak orok lalaki maha kawasa Allah col Firaun iya moal salah nu bakal ngagantian aing iya bolo keheula ka cek pamajikanana kan orok-orok nu di negara urang nu kudu dibunuh pan ieu macan kanyawan orok ni mana jehe urang kan teu boga anak saha nu nyaho ieu teh ngajadikeun berkah kana kahirupan urang ulah dibunuh lamun nu di negara urang ke kawasaan kakak bunuh sama kabeh tapi ieu mah pan teu nyaho ti mamanana meureun ieu nu bakal ngalawan orok anu bakal ngagantian kakak ieu oge nya maha kawasa dibereheun tapi Firaun dibereheun bener-bener moal salah anu bakal ngabantuan kana kerajaan kakak kember sinambungan kakak nya adab antep gede
lain caritana eta musuh di dalam rumah sendiri. Maha kawasa Allah. Maha kawasa Allah. Masya Allah kos jelema nu nyandung musuh napa majikan apa eta. Di luar majanya da tarariis barang asup ka jero alhabatan neraka jahanam. Ya aing kunaon jeung neraka cagana teh. Nah, orok sapoe ceurik teu daek nyusu. Wah, coba tangan nundaknya nyusuan. Wah, berbagai potongan susu darah-darah. Siapa kurang heran ngono yang serikeun ka aing. Maksudna ieu nu ndekuli nyusuan, aya nu sagede kieu tapi peungkeur, aya nu gede, mun tergantung kumaha susu ngaranna ge di timur tengah ieu, aya nu gede nu kurang dicekel ku dua ge gede keneh wae. Ieu ndekuli. Ayo, cak Firaun coba nu mana bae? Coba susu nu ieu, susu teu daekeun. Balem we Kangjeng Nabi Musa. Coba nu ieu, teu daekeun. Coba ieu, teu daekeun. Coba nu ieu, teu daekeun. Kabeh bingung, teu daekeun kabeh. Ya kumaha tuh ya sapoe dua poe teu daekeun nyusu pae. Coba teangan deui. Jak indungna aing deuk kuli nyusu. Kakawasan Allah deuk kumaha. Aing deuk ka istana deuk kuli nyusu aing ah. Yo datang katanya. Lapor siapa? Saya nama anu. Mau apa? Saya mau kuli nyetain. Coba sugan ku maneh. Wah tuh barang dibuka. Wah. Siti Asia ge gede gue panjang amat ya. Firaun ge hebat amat ieu budak atuh indungna. Fikir carita wae ka kawasan Allah ya Allah ya Rabbi. Babarieun Gusti Allah balik indungna ka ditu. Kanjeng Nabi Musa na diteundeun di istana wayah nyusuan ka dinya. Apa eta coba bayangkeun ku urang. Atuh kunaon eta Firaun ku bodoh-bodoh teuing. Cek urang mah tanya isi indungna tah lain sih. Nu sabener sih indungna nya. Atuh kitu kan henteu geus pokona mah daekeun ka si eta bae pacar lain indung. Maha kawasa Allah deuk kumaha atuh deuk nyieun musuh di jero istana. Deuk lain deuk jaritakeun dongeng Kangjeng Nabi Musa engke eta mangke bakal buur rame jasa. Nu bangsa huisan mah asana moal kaburu. Mangganing rame jasa. Ya Allah ya Rabbi. Ia mandek dicaritakeun wa haramna alaihil maradi'a. Allah nyegah ka Kangjeng Nabi Musa ka tukang-tukang nyusuan. Coba bayangkeun. Dibere susu embung, susu itumbung, susu embung, susu embung, bung. Kunaon eta nu mantak embung? Dijaga ku Gusti Allah lain makhluk anu sambarangan. Teu sambarangan nyusu ieu mandek dijaga ku aing cai susuna ge teu meunang sambarangan kudu anu tetesan ti indungna turdu halal teu bisa sambarangan embungeun Kanjeng Nabi Musa padahal kurang kumaha cai susu anu tadi dicekel dua teu bahi teh subur jasa teu daekeun lain teu geunah dijaga ku Gusti Allah sebab ieu cai susu kadaharanna sambarangan ti dieu teu daekeun sambarangan nu ieu sambarangan dek dijaga ku Gusti Allah wa haramna alaihil maradi'a dicegah ku aing cak Gusti Allah tukang nyusuan teh teu sambarangan sebab naon dek diistimewakeun Musa ku aing mimiti orok teu beunang sambarangan barang dahar apa nai ente mah susu sapi susu kebo susu embe waktu ambalaya nu mantak datang ka kuaring ge tetejeh bae jabongan baheulana woho barang neuleuh indungna nyonoh langsung kieu bae nyurudug tatadina susu sapi batak disurudug ku nya dedeuleuannya itu teh sapi maha kawasa Allah dek dijaga ku Gusti Allah teu sambarangan terus Kangjeng Nabi Musa sanajan di istana apa Kangjeng Nabi Musa ngadahar eta kadahar istana tidak ada dibere teu hayang Kangjeng Nabi Musa nginum dahar di istana sebab ieu adalah milik rakyat darah rakyat teu hayang Masya Allah urang lamun ngitung ka dinya muringkak bulu di jero istana nu serba mewah sebaleuk lain lalagaan Firaun ngaku raja nya lain sakadar ngaku raja tapi ngaku pangeran sagala rupa aya di dinya Kangjeng Nabi Musa teu tertarik sugan tertarik ku kadaharan-kadaharan nu aya di istana teu aya sebab kadeuleuna ku Kangjeng Nabi Musa getih teu hayangeun coba urang undang ka bupati ka ditu deh geus madahar di dinya geus siap kantong yang merekat
jadi nu musibah lainnya na bae anak jeung pamajikan ge bakal kena ye kana musibah geus badahar di dinya nginum di dinya dahareun sagala rupa eta teh kapan getih lantaran duit rakyat disuguhkeun ka kiai kumaha Haji Pendi mah nyambutut sakumaha jumbo kurang parab sarwana jeung Haji Pudoli iya nu bahaya mah kaji jangan mah merekat dibawa berkat ka imah ojo tulak cangkek nih dari bapak tuh kan bapak mah hebat kan weh diundang oleh bupati makan eta sasar lain ku sorangan ku nyana doang lain ku nyana doang ku anak pemajikan didahar ku anak didahar ku pemajikan itu cucu ya sini masih ada tuh makan jeung incu mulai kuari dur bae zohor Allahu akbar masyarakat ka masjid nu tadi ngadahar berkat mah akibat berkat di bupati azan teu kadenge azan di deuleu ku Haji Pendi pada tidur lu ngapain udah azan tidur diuk jadi di kursi peureum emang mawaan ka ibadah dahar di lukas gitu ente sebab naon racun urang manu di deleuna teh kapan eta teh indahna jeung ngeunahna sesuai jeung watak sungut urang cak sungut urang ngeunah amat eta teh da jeruk amis ngeunah amat eta teh apel ngeunah amat eta teh anggur ngeunah amat eta teh pasakan padang dan lain sebagainya watak deuleu ka jerona duit rakyat teu pernah dibagikeun kana semestina getih jeung nanah je namun tak kiai Golkar tilok hararusu ge salatna je tak jali datang ka husu bae ge wani sumpah aing mah ya cenah kiuci sombong aing sombong emang sekali-sekali ya aing ge teu husu masalahna aing ge nu teu ngadahar teu husu komo nyana ye cek nya ulah sok kitu kiai can pugu kiai mah teu husu kiai kami mah je aing mah sebab naon boga anggeran ti Kangjeng Nabi bensinna ti mana Kangjeng nyarita namun si kadinyakeun ngomong naon soekeun siapa aing ye tadi siang ngomong ka aing sombong tah Kangjeng nyarita tah kumaha dahareuna ayo sia nu di luar teh nyahoeun ya sia rugi kajen kumaha ge ieu mah keur carita nah masalahna ieu Kangjeng Nabi Musa dijaga ya Allah ya Rabbi terus datang ka gede dijaga sebab naon deuk dijadikeun pelopor anu luar biasa teu sambarangan ke urang dongeng Kangjeng Nabi Musa na kuari di zaman Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aya seorang waliullah kutub anu kabeh ngarujuk kadinya saha Abu Yazid al-Bistami Syekhul Mursyid seluruh torikoh dek torikoh Tijaniyah dek torikoh Utsmaniyah dek torikoh Ghazaliyah dek torikoh Satoriyah dek torikoh Qadiriyah dek Naksabandiyah Qadiriyah Naksabandiyah jeung berbagai torikoh kabeh ngarujuk ka Abu Yazid al-Bistami emang kumaha gitu Abu Yazid al-Bistami waktu dihamilkan indungna sehat luar biasa tapi ketika barang dahar asal dahar nu teu jelas bae ngamuk di jero beuteung Abu Yazid orok kene di jero beuteung indungna dahar nu teu jelas ngamuk di jero datang ka kaget indung aku ngamuk budak datang kalau datang ketika utah deui ku amukan Abu Yazid al-Bistami di jero beuteung masyaallah karim urang lamun inget kadinya pohara amat Gusti Allah deuk kajadikeun seseorang anu istimewa di jero beuteung keneh lamun tadi Kangjeng Nabi Musa teu daekeun Yusuf geus kaluar ja emang tadi na ge ti indungna ieu mah indungna keur carita indungna nginum asal teu jelas baru dah satu ketika indungna dikiriman ku pemerintah di jalan keneh geus ngamuk di jalan kene indungna dikiriman ku pamarentah geus ngamuk bae wah cak indungna pasti teu beres ya dahareun nu bakal datang bae ngamuk ajol-ajolan ngamuk begitu datang kalawang wah langsung utah-utahan pamajikanana encan ge di dahar geus utah-utahan
Coba cak pamajikanna, cak indungna, inditkeun eta inditkeun barang dahar ti pamarentah, inditkeun, diinditkeun gak jauh, tentrem. Coba Haji Pendi. 180 derajat bedana. Ya Allah ya Rabbi. Nah kos gitulah Abu Yazid al-Bistami nu mantak diangkat jadi kutubul Syekhul Mursyid dari seluruh thariqah. Terus keluarlah Abu Yazid al-Bistami teu pernah ngadahar, teu pernah barang dahar lamun lain nu halal jasa. Bahkan pernah terjadi ketika di Ais, indungna masih nyusuan keneh kan kanyana. Ngadaharlah barang menang pamere nu jelas eta teh pedagang, nu jelas pedagangna teu jujur. Begitu didahar ku indungna Abu Yazid al-Bistamina di Ais kede can boga tanaga orok berem kakaratnya 2 poe 3 poe orok berem bisa nepak kadaharan nu deuk didahar ku indung plak. Namun Haji Pedi what asana ieu mah ya lain deui mah ya kageteun indungna ya Allah ya Rabbi. Munajatlah indungna ka Gusti Allah ya Rabbi abdi teh ieu ngandung budakmu ieu kok aya perbedaan. Nah Gusti selalu berontak bae di jero beteng hingga ketika abdi rek barang dahar hiji dahareun ieu teh kok ditepak aya naon Gusti abdi nyuhunkeun petunjuk Gusti. Langsung petingna sare indungna ngimpi kapanggih jeung Gusti Allah. Ya Allah, eta ngimpi urang mah jeung kuntilanak. Uyang aing mangimpi urang mah. Sia kunaon itu urangnya sarengkosan. Aing ngimpi diundang budak anjing hideung. Aduh, hadeuna ge hudang aing pikat tadi aing hudangkeun capek aing. Impian urang mah kos kitu bae. Gimana kumaha tah? Eta teh geus disimpulkeun bae teu nyaritakeun kos kumaha ngan disimpulkeun eta langsung ti Gusti Allah. Cak Gusti Allah, wahai Ibu Yazid, kaula dek ngajadikeun hamba kaula nu ngaran Abu Yazid al-Bistami urang Bistom melalui rahim anjeun ku kula dek dijadikeun manusia nu pangsucina sadunya setelah nabi kaula. Mantak dijaga ku kaula di jero beuteung keneh ketika anjeun dek barang dahar nu teu jelas jana berontak ku dijaga ku kaula. Masyaallah maha kawasa Allah. Ialah wal baladut thayyibu yakhruju nabatuhu biizni rabbi. Tinggal kuari introspeksi jeung diri urang mun tadi Kangjeng Nabi Musa seperti kitu istimewana. Mun urang nyaritakeun Tuan Syekh Abdul Qadir sakitu hebatna bulan Ramadan ge puasa, mun urang nyaritakeun Abu Yazid al-Bistami Syekhul Mursyid seluruh thariqah seperti eta poharana. Coba ka diri urang geus datang ka mana urang ngadaharan riba. Geus datang ka mana urang ngadaharan perkara-perkara dahareun jeung ieu mah nu teu jelas. Ketika urang jadi pamarentah geus datang ka mana urang barang dahar anu teu jelas lain selain gaji urang. Ketika urang dagang, ketika urang tani dan lain sebagainya. Bener ge ieu kabeh ge meunang Allah meureun mun urang teu bener ku Allah urang deuk dikanarakakeun meureun naudzubillah min dzalik wa min dzalik. Maha kawasa Allah ngajagaan hambana. Gusti Allah di jero beuteung keneh. Terus datang ka kuari ge nu dijaga ku Gusti Allah. Ya Allah ya Rabbi. Moal kebal deui abdi teh ieu barek menghadap ka Gusti ketika abdi menghadap ka Gusti tengah-tengah negara anu keur lain lalagaan ramena. Informasi teh lebih cepat daripada kekuatan cahaya. Terjadi di dia Amerika geus aya, terjadi di Inggris geus aya. Berita-berita tersebut ya Allah ya Rabbi saat menjaburna hujan HP nu dijaga ku Allah mah teu hayang. Saat menjamur televisi nu dijaga ku Allah teu hayang. Saat menjamurna riba nu dijaga ku Allah geus teu hayang. Geus lain nyaritakeun haram halal nyana geus dibere embung bae ku Gusti. Ditanya ge ieu haram apa halal sabodo siangan aing mah dibere embung bae ku Gusti. Dijaga ku Gusti Allah. Mun eueuh nu dijagaan ku Gusti Allah hancur umat deuk kumaha. Carita riba geus dihalalkeun, carita haram geus dihalalkeun, berani ku ari mah.
lamun urang nyaritakeun tentang maling korupsi geus ambalaya teu dijagaan ku Gusti Allah mun urang nyaritakeun tentang mabok zina geus teu dijagaan ku Gusti Allah kaheureyan mata jeung ceuli geus teu dijaragaan so Allah maha kawasa Allah biizni rabbi aya jelema nu bertahan hampangeun ku kawasa Allah hampangeun ku irodat Allah hampangeun ku kekuatan Allah hampangeun ku daya Allah seakan masalah nyanggakeun sadaya-daya mah di mana kula-kula ih ya teu hayang ieu cacak-cacak nu dijagaan ku Gusti Allah deuk kumahaeun kuat lamun di Pandeglang nu dijagaan ku Gusti Allah ajur sa Pandeglang Serang nu dijagaan ku Gusti Allah ajur Serang Tangerang mun nu dijagaan ku Gusti Allah ajur Tangerang Jakarta mun nu dijagaan ku Gusti Allah ajur Jakarta ngan aya kene nu ku Gusti Allah dijagaan nu hampangeun mamawa keapikan kawaroan teu kudu nyaritakeun di kitab teu geus kitu bae ku Gusti Allah jauharna zatna diciptakeun sakumaha Allah nyiptakeun Abu Yazid al-Bistami embungeun ti jara beuteung keneh sakumaha Allah nyiptakeun Kangjeng Nabi Musa embungeun barang dahar sakumaha Allah nyiptakeun junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babarieun Gusti Allah masyaallah karim. Jadi ulah khawatir emang nang Allah kabeh ngan urang ulah cicing terus berjuang mah ngomong haram terus bae nu haram mah didegekeun jeung teu didegekeun lain urusan urang mata kiai teh ya selip saeutik dina nafsuna kumaha nafsuna asal teu ngaji bae kanyana bendu urusan ngaji teu ngaji mah teh ulah dipake ke bendu nafsu di dinya mah urang mau nyaritakeun kiai anu oh alhamdulillah kiai anu oh alhamdulillah itu negara si eta salat keneh alhamdulillah teu kudu ngaji ka urang asal salat keneh wauheun berarti ka Allah henteu kudu bae salat ge cilok ngaji ka aing nya teu ngamurid ka aing teu nyahoan aing mama meureunanan puguh aing geus angkat buya eta teh nafsu takos kitu teh nafsu geus teu tanya teh geus teu sinergis henteu harmonis antara kiai murid si itu ngaji ka anu henteu ngaji ka aing celok nanya nyana embung kapanggih dina ondangan dina naon embung kapanggih mong aing mah kiai eta bongana leh teu beres perbedaan puasa bae jadi teu ngomong ge atah amat sih sarua deuk ka Allah perbedaan soal puasa beda sapoe kok hayu teu nanya sih mongan nyana mah makena nu kos kira teh bae tayang emang tayang wau nafsu ai deuk ibadah ka Allah mah tuh oh nyana make anggeran oh urang anggeran ieu atuh masalah aja sarua deuk ka Allah atuh adapun ke urusan nu narima jeung teu narima nama Gusti Allah kunaon hayu teu nanya malah diomongan ulah sok ngaji ka dinya beda puasana lebaranna beda tayang aing mah ye teu nurut cenah mah ka pamarentah ye bandingan ti urang pamarentah ngagejebur sia ye pemerintah artinya ulah dijadikan permasalahan atau hayu aja ke Allah gimana jitu wau nafsu teten kos gitu ngaranna di dieulah loba keselipan para kiai aya nu deuk lebaran dikunci kapan masjidna ieu naonan ngunci masjid cenah salah ya Allah ya Rabbi nyana geus jelas bener apa henteu sih atuh deuk sarua deuk ka Allah mangga Allahu akbar sarua perbedaan atuh mangga teu baja keyakinan pek bae mantak istimewa jasa pemerintah mah menghargai Naksabandi padahal bejanan 3 poe oh masalah geus jasa sarua ka Allah kunaon atuh aya di urang ribut iyalah permasalahan nafsu hayang dituturkeun eta lah nafsu ja urang mah ulah hayang dituturkeun ngaji sampaikeun urusan hayang dituturkeun nafsu ulah hayang dituturkeun asa ngadenge salat eta salat puasa geus alhamdulillah pandakwah teh titah nyahoan ka Allah kuna salat kuna puasa adapun nyana ngaji ka urang henteu lain urusan di papan teu bongan teu ngaji ka aing emang kurang emang teu cilok made berkat pan ka aing urusanna teu pabelit ti berkat mah nah wal baladut thayyibu yakhrujul nabatu biizni rabbih hate jelema mukmin mah ketika disorot ku wahyu anu lir teu beda jeung hujan percis okos taneuh anu subur
betis jara radi kemudian dijaga KBG biinnya Robbi nundek dijadikan Kangjeng nundek dijadikan Tuan Syekh nundek dijadikan Syekh Abi Yazid Al-Bustami Bladeuna nundek dijadikan Syekh Asnawi Caringin nundek dijadikan Syekh Ahmad Khatib los ke Bladi itu nundek dijadikan Wali Sanga dibere kuat baik ku Gusti Allah cacak-cacak nu kuat di saat kuari wallahu a'lam waladzi khabusa ari kafir mah taneuh anu liat taneuh anu teas disorot ku wahyu ku kumaha ge percis kos taneuh anu pinuh ku batu dihujanan ku kumaha ge teas luar biasa teu daekeun jararadi kitulah kadzalika nusarriful ayati liqaumi yashkurun sakumanuku kaula dijelaskan cek Gusti Allah tentang hujan jeung taneuh tentang angin anu mawa hujan kemudian diturunkeun di mana sanggeus turun jadi rahmat na ila nusarriful ayati kaula nu agung ngajelaskeun kana berbagai ayat jang saha liqaumi yashkurun bikin kaum-kaum anu berterima kasih ka Gusti Allah anu bersyukur ka Gusti Allah Gusti abdi nuhun anu luar biasa hese nyaritakeun kanuhunna ka Gusti ngan abdi mah ieu mah dideuleu ku gerak abdi bae di saat batur kafir batur munafik abdi mah alhamdulillah saat batur dararangkal abdi mah alhamdulillah kasorot ku ayat-ayat Gusti ieu sorotan ayat Gusti asup ka jero hate abdi sehingga jadi tarariis engkena jadi kembangan engkena jadi buahan natijahna hasil daripada sorotan wahyu anu asup ka jero hate urang teh memperbaiki wudu memperbaiki salat memperbaiki hirup ngomong kuari rada diatur celi tepati didengekeun anu teu mangpaat bakitu keneh mata ieulah buah daripada wahyu Allah urang bersyukur ka Gusti abdi hirup teh moal kebal deui meureun jang geus kolot pasti bakal menghadap ka Gusti maha uningan nu mantak abdi ngaji ge meureunanan abdi deuk dipersiapkeun jang bidadari husnuzon burung pas itulah kaayaan jadi lembur abdi nu gagah jadi lembur abdi nu sugih ku Gusti teu disorot bak wayu Gusti geuninganan teu daekeun ngaji haju salat teh henteu haju amburadul malah genggengan jeung jajawaraan naudzubillah min dzalik Gusti janggakeun eta ge makhluk Gusti ngan hadena abdi mah henteu disapertikeun kitu ulah kukumaha ngan hadena abdi mah henteu dijadikeun saperti kitu abdi mah dijadikeun sakumaha kahayang Gusti nu res nu bagus ya deh anu dipake karidho ku Gusti ieulah horenganan nusarriful ayati liqaumi yashkurun henteu nyahoeun timbul angin ti mana henteu nyahoeun ieu cai nu disedotna ti mana henteu nyahoeun ieu hujan nu dihujanan ti mana nah urang ge sarua wahyu mana anu bakal disampaikeun ditiupkeun ku kiai mana anu bakal nyorot ka jero hate urang teu nyaho tinggal urang mah bersyukur bae alhamdulillahirabbil seperti kamari kula poe Jumat nikahkeun ta kapicung kemudian balik Jumat teh di dinya teh aya tamu ternyata orang tamu teh orang Washington kula ngobrol ti jam 10 datang ke jam 11 nyana teh deukeut teh sabaraha jauh ti istana Obama kemudian ngobrol nyaritakeun tentang Washington cek nyana teh kiai masyaallah luar biasa perkembangan di Amerika kukula ditanya kamari ge haol ti dieu aya anu ti Amerika ngaranna Abdul Aziz eta mati kitu California kukula ditanya sabaraha jam eta teh ka California cek jana sekitar 11 atau 12 wah jauh cek jana kula mah di ibu kota Amerika Serikat nah ti dinya lah kula dek nyaritakeun tentang perkembangan Islam ketika Amerika nyerang ke Irak balik di Irak ternyata arasup Islam lain dongeng bohong berarti eta kuari geus ribuan di Washington sehingga ieu presiden ge kageteun kok ieu bisa kos kieu sehingga ngototlah umat-umat muslimin di Amerika nu aya di Washington hayang ngabangun masjid karena di ditu Yahudi aya kesulitan ternyata di Cia aya salah satu Cia nu asup Islam Masya Allah iyalah kakawasaan Allah jeung rahasia Allah Masya Allah karim nyanalah nu asup
Intelcia ke parlemen Amerika memohon supaya ngebangun masjid, diizinanlah lantaran nyana sorangan balik ke Amerika asup Islam. Dibangunlah di tengah-tengah kota Washington. Wah, masjid megahna luar biasa, bagaikan istana. Kuari arasup ke masjid eta sanajan di luar mah ieu tentara kararieu masalah. Jadi ketika Jumatan tentara Amerika ngajaga ge lain naon lantaran besi ngayakeun kitu teror-teroran teroris. Belah ditu dijieun gereja ge anu dijieun masjid. Sehingga kuari teh kuari keur jadi pembahasan di Washington tentang perkembangan Islam di Amerika. Ya Allah ya Rabbi. Mantak cek manehanana ge kiai kula moal kebal deui bakal ka Washington, kiai ge diajak ka ditu. Dua tanu ngajak. Jadi kula mangges jelas pisan geus aya tinyana ndek ngajak aja pendi terserah nyana pisana. Sabodo lamun teh mah kula teh jadinya na mandek di Amerikakeun bae dijariahkeun. Geus teh diharapkeun balik ku kula ge. Lain lalagaan orang bebeneran, masya Allah Karim. Perkembangan Islam luar biasa. Kok boleh ditanya Islam nu mana ieu? Aya Islam ahli sunnah wal jamaah, aya Islam Wahabi, aya Ahmadiyah. Nu dibiayaan ku mereka Islam Ahmadiyah. Masjidna megah-megah Islam Ahmadiyah. Eta mah horeng buatan Amerika. Nah, ahli sunnah aya kuat ahli sunnah. Wahabi aya lah teu sabaraha beda cak jana ahli sunnah Wahabi mah penting mah ulah Ahmadiyah nya ge nyahoeun. Nah, iyalah di Amerika luar biasa. Ceknya lamun kiai ke Amerika, henteu ka Washington, henteu ka California, henteu ka Texas, eta mah sarua jeung ka Mekah teu ka Madinah. Ceknya kos gitu. Emang aya naon? Indah jasa ceknya di Amerika. Maksudnya indah kumaha sih, Pak? Loba nu teu make calana. Tadi jaritakeun perkembangan Islam, kuari jaritakeun perkembangan Amerika anu sakahayang hirup. Cek jana urang jadi salaki pamajikan aya ndek keluar bae teu meunang diganggu-ganggu. Bersanding jeung lalaki nu sejen salila manehanana suka atuh suka terus bae. Iyalah Amerika. Mentak kula hari teh saminggu teu betah ge. Aing teu betah di Amerika kos kadarieu amat ya. Eta kos kitu teh kebebasanna pohara. Tetapi kuari mulai mengenal Islam di Amerika. Lamun tadi nyaritakeun kamari urang di California, kuari di tengah-tengah ibu kota Amerika, Washington. Kuari masih kene di dia sekitar cengna bangsa 3 bulan deui, engke kula balik deui ka Amerika, anak pamajikan teh di Amerika di ditu. Ya Allah, engke deuk nyoba deui ka dieu lantaran ka Amerika karak boga sajam doang, jam 11 pula ka masjid, nyanana ka Jakarta deui. Nah, yang ke dekat dia deui ngobrol tentang Amerika. Ceknya jangan enggak Pak Kiai, sana ke Amerika dengan saya. Berapa jam naik pesawatnya? 27 jam. Waduh. Terus itu bagaimana dari sini ke Abu Dhabi nanti langsung Amerika. Itu sholat horenganan kapal Emirat, buatan kapal Emirat di jerona yang musolaan. Ya Allah. Di urang mah imah ge musolaan. Orenganan nu jurusan Amerika aku kali tanya kok itu kapal bisa ada musola. Saking banyaknya orang Amerika yang masuk Islam, maka warga Amerika memohon kepada Emirat supaya membuat kapal di dalamnya ada musolanya. Ya Allah, ya Rabbi, wartawan ge tilok nyaritakeun kos kitu. Nyahuan aing jeung wartawan. Kapal Emirat ke saya. Itu cokolatnya di dalamnya bagaimana? Di dalamnya ada kompas. Ketika lurus Baitullah kita selalu ikut. Ketika belok nanti kita ngikuti kompas. Aya di jerona. Ku dongeng doang mahes yang meningkat dari itu bayu. Satu-satunya kapal waya musolaan adalah kapal Emirat. Itu juga dipakainya cuma satu jurusan Washington. Karena lamana di luhur pesawat. Lilana di luhur pesawat. Masya Allah Karim. Tekuat Amerika ge. Bahkan ayat satu syekh. Waduh jam naik. Wallahu a'lam.